Matakna pake Magicom Miyako, eusina 1,8 liter, teu koneng, teu bau, jeung teu basi, tahan berhari-hari. Cek, cik menta sangu lah. Itu nu di imah sanguna nya bau, nya koneng, nya basi deui. Ih, itu mah Magicomna meureun nu bermasalah. Yeuh, pake Magicom Miyako nu ece. Sanajan geus berhari-hari, sanguna pulen, teu basi, teu koneng. Ngeunah pokona mah di daharna. Pake Magicom Miyako, dijamin lahap daharna ge. Kadieu, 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 kadieu piringna. Yeuh. Ah, ieu teh sangu nu kamari, tempo we sanguna. Alah heueuh nya, sangu nu kamari oge ieu nya alus, pulen, teu berbau deh nya. Matakna pake Magicom Miyako, eusina 1,8 liter, teu koneng, teu bau, jeung teu basi, tahan berhari-hari. Wow. Cekot tah di keranjang kuning ece. Baladageun.